alam dunia beki keeng loba jalma nu malaweng nu doraka beki anteng kana ibadah temayeng. Ketika diajak perang agama siap, dia tampil di hareup siap, nyawa taruhanana gagah. Atuh boro-boro perang urang dek berangkat ngalewatan hiji daerah peuting kira-kira jam 11 jam 12 didinya aya kuburan anu sangar nu kabehan ge osok marangihan bae kan didinya mah. Ketika urang dek berangkat aya tiluan opatan atau limaan ayo nu tampil ulasian ayo aing bener yes aing cekelan aing sia. Ayo sudah sian-sian lain gitu kuman lain gitu ayo guys pokoknya mas sia diharap sia ditilat aing di tengah. Ayo tuh orang bunga beta aya jelema gagah teh gitu kan bunga ngirahin Haji kula waduh ya anu ngamusuhan di mana di anu waduh ngamusuhan da kabunuh ka kula coba kula salabat kitu alah sudah sian-sian aya jang ieu diantar ka gede perasaan hati enggak sudah sok jadi pikiran aya aing anak buah aing mah badag di ditu tenang bae sih padahal mah eueuh bogoh teh boga anak boga teh ku ngomong we kan geus lah masyaallah kan Haji aduh ieu kula aya naon ieu kula enggak butuh teh anu aduh kula lamun tuan teh di mana di anu kula deg detik tenang aya aing bejakeun ngaran aing wow boro-boro di dinya ngaran aing mah di soler geus terkenal monyet ngaran ka aing. Orang dadat teh bro masya Allah Haji Pendi kula diancam ku saha urang anu ye didinya masih karus sakau kadua bacok sia aja kudu kumaha iya itu sia aing masih ka dieu lo sia ka dieu embung aing embung ilu-ilu geus mendingan dipaehan sakalian sia teh. Ya Allah minta tulung anu kos kitu. Masya Allah Haji itu di kuburan eta tah kunaon sangar jasa kamari gawe kunti anak segala genderuwo coba ante pugu aing ge kakarak cager aing didinya ngelempre bo panas pom pararana aing ge angan teu paeh doang ulah ka dinya oh budak teu merean teh kos kitu teu merean teu ngeudaheun baru kita aya jelema gagah bari hayo geus cina mah Haji lain kabar lain di jatuh ka dinya mah umas tanah pokoknya dia juri teh wau kabeh aing di dinya mah ini dah bener ye wau kabeh juri mana teu wau ka aing ya aing raja juri kan geunah pokos urang di Gantarawang teh kan lain lalagaan sangar teh suangarna deui eta bahkan geus terkenal di urang geus kajaon wow juri Gantarawang mah anu teh nyaho ka juri Gantarawang gagahna jeung poharana emang beneran didinya mah raja juri di Gantarawang mah emang beneran hanya orang-orang tertentu kan wauh ka raja juri didinya eta ge kan nang tapa loba jelema lewat ka dinya leungit loba jelema lewat ka dinya ngacacak loba jelema nu nyieun bangunan dinya dirusak atau emang didinya mah sangar di Gantarawang nah loba anu nek liwat kadinya kan minta anter coba minta anter ka Haji Pendi Haji anter kadinya atuh meureunnan leungit jeung aing atuh mah kan urang leutik hate goblok jas bae dipake urang kan teu bisa babacaan tapi coba ke ahlina urang liwat kadinya nunggu sangar teh anter ke jam sabaraha ya oh jurig anu berarti aya geus ya guys, nyahuan ya nama jam sakean jurig anu di Gantarawang teh kan kos kitu. Lain lalagaan mantap ka jideeng gagah teh lantaran nakleukeun juri-juri bae di dinya. Teh eta keur carita Gantarawang. Pan di urang ge loba nu leungit dibawa ka Gantarawang.
eta teh kan kudu nyambat ka ahlina sebab nyana nu nyahoeun tah jurig anu poe anu jurig jam sakean jurig anu jieu tu jurig geus sarua oko satpam jam-jamna Masya Allah eta kan urang keur carita perjurigan di Indonesia memang geus kitu dina ka Gunung Karang urang sarua tah nyaho sahat anu ngageugeuh Gunung Karang Gantarawang saha anu ngageugeuh Gantarawang ketika urang endek ka Allah poe ieu poe naon Minggu malaikat saha anu ku Allah diwakilan poe Minggu ketika engke maghrib pergantian anak malam Senin malaikat saha eta engke ganti kapan dia taqobuna tuh engke peuting malam Senin saha malaikatna engke malam poe Senin saha malaikatna engke poe malam Salasa saha malaikatna da eta teh urang kudu wau geus lamun urang endek melet mentah heula tah urang ka malaikat eta wirid tinggal wirid urang teu wau jeung malaikat eta atuh ngahantem urang sia teu pamit sia ka aing no wirid urang ieu qala Yusuf li abihi ya batin ra'aitu hadasan nah urang hadiahan malaikat anu aya naon ieu kula bogo ka Sarwiti urang mana Cikupa sampaikeun ya gampang geus Sarwiti mah nu penting pe sogokanana we ieu keur carita dunia seperti eta dunia gaib teh aya dunia malaikat aya dunia jurig atuh Gunung Kawi ge sarua lamun di Banten para aulia para perwalian nah eta teh teu kaluar ti urusan-urusan pergaiban nah aya jalur-jalurna nah kudu gagah jadi lamun gagah kan nyeunahin urang berhadapan jeung mantak iya bunda ya cekluk kamu lagi hiji teangan pibatureun anjeun lamun anjeun gaul ka Allah anu bisa nahan uji sabar anu pohara ketika diliak dicaci dimaki can waktuna mah tetep nyana leuwih bagus sabar daripada ngalawan teangan batur kos hiji kedua ketika genderang perang ditabuh nyana siap tampil di hareup sebagai berlaga panglima siap nyawa taruhadana jeung menghadapi naon bae nyana mah siap di hareup sebab boga karakter kepemimpinan anu stabil jeung sesuai eta nomor katilu nah jilma anu boga wawasan ilmu dunia nu bisa diajak jadi babaturan perjuangan agama eta baturan nuhun abah sok sakitu bae salian teh eta ulah kajenting pejabat tetapi teu boga karakter kos itu ulah kajenting jawara teu boga karakter kos kitu ulah kajenting kiai teu boga karakter kos kitu ulah kitu bae tilu perkara eta salamet masyaallah hasibtum an tusraku wa lamma ya'lamillah idrop anjeun boga sangka ka Gusti Allah sakadar nitahan perang sanggeus perang teh urang bakal diantepkeun ku Gusti Allah boga sangka kitu ka Gusti Allah teh teu hade jeung teu bagus padahal Gusti Allah anu nyiptakeun urang di eueuh ka aya nang Allah ti aya di urusan ku Gusti Allah eueuhna deui ge bakal diurusan ku Gusti Allah teu kaluar tina urusan-urusan Gusti Allah lantaran innallaha yukhfi Allah nyamarkeun kana kudrat iradat Allah bi asbabi melalui sabab urang teh bakal disalametkeun tetapi ku Gusti Allah dibere sabab heula urang bakal dicilakakeun ku Gusti Allah bakal dibere sabab heula jang halayak rame dina syariat mandeuleuh kana sababna tetapi ahli Allah mah anu rasikhuna fil ilmi jelema anu cerdi ilmuna dibere ilmu hakikat
neulekan hakikatna langsung mentak teu harti ku urang para aulia Allah kajeun hanya segerintil dua gerintil tetapi tetep bae urang deuleu sabab aya jelema deuk disalamatkeun ku Gusti Allah diberi ilmu heula sababna boga ilmu ku Gusti Allah deuk disalamatkeun tapi aya jelema diberi ilmu ku Allah deuk dicilakakeun horengana bangga ku ilmuna horeng ujub ku ilmuna ketika bangga jeung ujub ku ilmuna horeng ilmu teh jadi kacilakaan jamnyana Allah nyieun sebab heula Masya Allah karim Allah nyieun surga Allah nyieun neraka penghunina adalah manusia nu mantak dijelaskeun dina Al-Qur'an wa quduhan nas wal hijarah horenganan jang panghurung neraka manusia jeung batu. Nah iya kan tak iya kan jelema ya jelema jadi panghurung neraka batu jadi panghurung neraka tah Allah teh nyieun surga Allah nyieun neraka kuari deuk disalamatkeun ku Gusti Allah tina neraka Allah nyieun sebab heula daek ngaji urang teh eta kan sebab meureun nu mantak daek ngaji ge nangagerakeun saha eta disebaban ku ngaji aju ngajina ge wauhna jeung tukang wudu jeung kiaina mah teu wau oh masalah nih eta jadi jeung sebab Gusti Allah jeung sebab oh begitu maut Masya Allah karim timbang amal ternyata horenganan amal ngaji na loba jasa nya nama ngaji teh geus lain hayang pinter lain hayang bisa pokona mah hadir bae geus asal datang ngawudu keut ikhlas jasanya nama ngaji teh ikhlas jasa geus teu nyahoan-naon geus ternyata berat ke di akhirat timbanganana ya Allah ya Rabbi aya nu ku sebab ngaji jadi ka neraka ya Allah lantaran lain ngaji horenganan deuk neuleuan musugan aya jahe ya Allah ya Rabbi teu benang aya jahe dibonceng bae ku nya eta kan neraka Allah nyieun sebab disebaban heula ku Gusti Allah teh nyana teh dagang aju kemudian tina dagang na teh sugih kangge sugih teh horenganan daek sedekah berarti sugih ngajadikeun sebab kana salamet aya deui tadi nama keur susah mah nyana daek jasa ibadah barang dagang aju kuari maju dagangna beuh boga mobil dan lain sebagainya nu tadina daek sedekah keur susah mah ala kadarna daek bermasyarakat tadi kuari barang sugih ditanya ge teu daekeun ulina ge beuh puncak Bali dan lain sebagainya paeh nyana horenganan sugih jadi sebab kana cilaka Allah yang sebab heula baheula kiai teh hebat jasa ngajina masyaallah ku santrina jeung ku masyarakatna nyarahuan rukun wudu jeung tauhid teh ti manehanana coba-coba nyana asup ka Golkar jadilah kiai Golkar kuari geus teu kaburu ngaji jeung santri teu kaburu ngaji jeung masyarakat dina kaburuna ge geus eueuh nu daekeun ngadarengekeun lantaran kaambeuna jeung lain deui meureunanan timbul tina dadana nu baheula mah bersih bening nur ilahi kuari mah nur Golkar akibatna kumaha nyana teterusan ka belah dituna dak paeh silakan can tobat iya teh kadeuleuan urang sabab-sababna kadeuleuan Masya Allah karim mentek sing hade ge ilmu tinggal ilmu Allah nyieun sebab heula yukhfi bi asbabi tah ulah naon kitu ngaran ragu ketika urang diperintah ku Gusti Allah salat aya hikmah keselamatan di jerona asal sing hade ngalaksanakeun salatna sesuai jeung aturan anu marentah puasa aya hikmah keselamatan setiap perintah di jerona aya hikmah keselamatan nah kuari perang itu sarua bae kita perang ku Gusti Allah aya hikmah keselamatan mun geus dicontoh-contohkeun ku Kangjeng Nabi jelema nu terbunuh perang kadeulina kurang acak-acakan awakna puluhan urut panah puluhan urut pedang cak Kangjeng Nabi teu karasaeun ieu sebenarnya mah lantaran nyawana geus aya di sorga dikitu-kitu sageus teh kitu deui ahli-ahli sorga teh seungit di mahsyarna tah nu perang teh lantaran naon ieu urut jihad fisabilillah kabeh kabita teu
hayang amat baralik deui ka dunya hayang perang geuleuh eta tah masyaallah ku sengit-sengit jihad fisabilillah nyana naga hayang balik deui perang terbunuh hayang balik deui hirup deui perang terbunuh deui hayang kudu kurang kuneunah-ngeunahna geus dikitu-kitu ge can hayang perang bae tidak yakin meta perang teh heran urang sebab naon sebab pemimpin perang di urang diulah-ulah perang teh jeung emang encan waktu udah kuari bae keur carita encan aya anu memberikan semangat juang perang lawan musuh Allah padahal musuh teh geus loba jasa kan di Indonesia ambalayah kuari mah akibat karakter bangsa Indonesia ditonjolkeun bangsana dengan demokrasi dan pluralismena kuari urang kudu sauyunan jeung agama sejen aya kudu saling silaturahmi tuh masalah cuman akibatnya gereja timbul di mana-mana encan wayah nyen gereja di jieun kelenteng di mana-mana tah ieu tanggung jawab bupati di daerah eta jeung MUI engke MUI na tanda tangan di dinya jeung bupatina paehnya na gerejana aya ku urang tadi omong iyalah hasil bupati anu iyalah hasil MUI anu nyanana geus jero kubur ke dibeulun iku mah coba ayo masyaallah karim ieu teh nu geuring ge kos sekarang itu tah urang kana bakal paeh haju kumaha lamun ngocor bae terus dipake ibadah ku batu nu kudu Allah-Allahan haleluya haleluya nah ngocor kan ke jero bongan urang tanda tangan MUI eta bupati eta asa bodoh jadi cenah kula mah teh mah anu kan heueuh aya teh mah teu bae sok maras ya ka aing mah kan heueuh tuh masyaallah karim